Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi manaha awliya'ahul wusula ila musyahadati anwarihi saniyah wajtabahum liirsyadil khalqi wa ib'adihim anil wasawisi syaitaniyah وجعلهم أبوابا لمن يريد الولوج لحضرته وخصهم بالأسرار والمعارف وخصهم بالمعارف والأسرار وخصهم بالمعاني والأسرار المعاني والأسرار الإلهية وأمنهم في كتابه المقدس المكنون بقوله ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخاتم المصطفى من بني المطلب بن هاشم عين الرحمة الربانية صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أما بعد وقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا وقال النبي صلى الله عليه وسلم taraktukum bil mahajjati wat tariqatil bayda al hadis langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu maha suci parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atba' tabi'in al-mukarramun para alimil ulama para asatiz para zuriat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wabil khusus kekersana Habib oomean kula Habib anu beungeutna kos urang Vietnam
Habib Abdul Razak sesa perang. Bila khusus deui ka kersana Habib Abdurrahman Al-Hirid ganti Al-Hiris. Bil khusus pisan ka zuriat Kangjeng Rasulullah oge zuriat Tituan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani quddasallahu sirrahul aziz anu ka-18 anu ayeuna geus melalui masuk karena kesulitan asupna nyana kudu digotong bangunna. Bil khusus pisan ka Habib Lutfi sebagai ketua Thariqah Indonesia 2 periode. Alhamdulillah merapat di Tangerang geus meluncur ka dieu. Termasuk Qori internasional tim SIR ialah Al-Ustaz Ridwan. Nu ayeuna bersama-sama sareng Habib Afifuddin. Aparatur pemerintah bil khusus ka Bapak Bupati nu teu eureun-eureun muriang nu selalu diwakili wakil-wakilna nu teu jelas. Nu alhamdulillah untung teragagnya tadi. Kumisna sakitu gedena tadi eueuh kumisang. Iyalah sambutan masyarakat terhadap pemerintah begitu adanya. Perlu diketahui oleh seluruh lapisan pemerintah daerah Kabupaten Tangerang. Wallahu alam dengan spontan nurani masyarakat menyambut terhadap pemerintah atas nama bupati seperti itu. Allah lah yang menggerakkan seperti itu. Entah kebaikan apa yang dimiliki oleh Bapak Bupati atau sejuta kejelekan. Wallahu alam, Allah yang maha tahu. Yang jelas Bupati hanya penyakit stroke. Tetapi tenang, penyakit adalah kifarah. Siapa tahu Bupati sejuta kesalahan, Bupati segudang kesalahan, dengan stroke lebih dulu dia masuk surga. Kalau Bupati lebih dulu masuk surga, maka masyarakatnya karena tidak punya kesalahan lebih dulu lagi meninggalkan bupati yang bupatinya jatuh di neraka jahanam. Tetapi melalui acara ini kita doakan semua, mulai dari Bapak Presiden, Menteri, Gubernur, Bupati, Camat, yang tidak punya salah, mudah-mudahan duluan dimasukin surga. Yang punya salah, mudah-mudahan tetap ke surga. Cuman dibakar dulu sebentar. Itu sunatullah. Bapak Kapolres Kabupaten Tangerang ikut hadir, dan saya lihat tadi beliau nangis, menangisi priwit yang hilang. Tenang, tenang. Kapolres ini bukan main-main. Sebab Bapak Kapolres saya sambil menunggu Syekh Afifuddin saja. Penghormatan terhadap guru saya, guru kita sebagai mursyiduna. Beliau telah hadir dan saya cuma menunggu saja. Bapak Kapolres sebagai pimpinan polisi di Kabupaten Tangerang nyana meleuwih ti heula ka sorgana. Sebab teu pernah minta duit. Teu pernah.
Masyarakat nabae nu mere. Jeung nama di mana-mana selalu mengamankan. Lamun ka masjid nyana ngamankeun sendal. Pak, kayak nggak percaya lagi aja. Wallahu alam ada apa ini? Motor diamankan oleh Bapak polisi, kendaraan-kendaraan diamankan oleh Bapak polisi, termasuk janda diamankan oleh Bapak polisi. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, menyinggung Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani berarti menyinggung tentang wali. Menyinggung tentang wali berarti menyinggung tentang thariqah. Wa law istaqamu 'ala thariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Berbicara tentang thariqah, maka thariqah aya anu mu'tabaroh, aya nu ghair mu'tabaroh. Indonesia setiap tahun ada muktamar thariqah untuk mengecek mana thariqah yang mu'tabaroh dan mana thariqah yang ghair mu'tabaroh. Itu pun hanya sekedar menjelaskan tentang sanad dan silsilah. Praktek-praktek yang akan terketahui oleh ahli-ahli thariqah. Bukan sekedar sanad. Maka simkuring di dieu rek ngajelaskeun ala kadar sanad. Lupa tali jeung almarhum abah kula. Almarhum abah sebagai guru kula, sebagai ayah kula, guru dina ilmu, guru dina sagala-galana. Abah kula menang ti Kiai Arsyad bin Haji Ismail Cilongo. Oge menang ti Kiai Dahlan Tanjakan bin Arjai. Kidahlan kenging wasiat ti Kiai Husain Carita. Ki Husain Carita kenging wasiat ti Kiai Asnawi Caringin. Kiai Asnawi Caringin kenging wasiat ti Kiai Abdul Karim. Kiai Abdul Karim kenging wasiat ti Syekh Ahmad Khatib Sambas. Syekh Ahmad Khatib Sambas kenging wasiat ti Syekh Samsudin. Syekh Samsudin kenging ti Syekh Muhammad Murad. Syekh Muhammad Murad kenging ti Syekh Abdul Fatah. Syekh Abdul Fatah kenging ti Syekh Kamaluddin. Syekh Kamaluddin menang ti Syekh Utsman. Syekh Utsman menang ti Syekh Abdurrahim. Syekh Abdurrahim menang ti Syekh Abu Bakar. Syekh Abu Bakar menang ti Syekh Yahya. Syekh Yahya menang ti Syekh Hisamuddin. Syekh Hisamuddin menang ti Syekh Waliuddin. Syekh Waliuddin menang ti Syekh Nuruddin. Syekh Nuruddin menang ti Syekh Zainuddin. Syekh Zainuddin menang ti Syekh Syarifuddin. Syarifuddin menang ti Syekh Syamsuddin. Syekh Syamsuddin menang ti Syekh Muhammad Hatak. Syekh Muhammad Hatak kenging ti Syekh Abdul Aziz. Syekh Abdul Aziz kenging ti Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Syekh Abdul Qadir kenging ti Syekh Abu Sa'id Al-Mubarak Al-Mahzum. Abu Sa'id Al-Mubarak Al-Mahzum kenging ti guruna Syekh Abdul Hasan Ali Hakari. Syekh Abu Hasan Ali Hakari kenging ti Syekh Abdul Farad At-Turtusi. Syekh Abdul Farad At-Turtusi kenging ti Syekh Abdul Wahid At-Tamimi. Syekh Abdul Wahid At-Tamimi kenging ti guruna Syekh Abu Bakar Shibli. Syekh Abu Bakar Shibli kenging ti Syekh Abdul Qasim Junaidil Baghdadi. Syekh Abdul Qasim Junaidil Baghdadi kenging ti Syekh Sri Sikti. Syekh Sri Sikti kenging ti Syekh Marufil Kurhi. Syekh Marufil Kurhi kenging ti Syekh Abdul Hasan Ali bin Musaridho. Syekh Abu Hasan Ali bin Musaridho kenging ti Syekh itu Musa Al-Kazim. Syekh Musa Al-Kazim kenging ti Syekh Ja'far Shadiq. Syekh Ja'far Shadiq kenging ti Syekh Muhammad Bakir. Syekh Muhammad Bakir kenging ti Syekh Imam Zainul Abidin. Syekh Imam Zainul Abidin kenging ti Sayyidina Husain. Sayyidina Husain kenging ti Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kenging ti Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Rasul kenging ti malaikat Jibril alaihi salam. Malaikat Jibril kenging ti Rabbul Izzah Allah subhanahu wa ta'ala. Etalah silsilah
tetapi setelah silsilah leuwih berat pelaksanaan thariqah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lamun urang nyinggung masalah thariqah anu kudu dilaksanakeun jika mampu adalah tilu: thariqah fil Islam, thariqah fil iman, thariqah fil ihsan. Kabeh membutuhkan istiqomah. Ketika istiqomah dina Islam, Allah akan memberikan siqayah. Allah bakal mere siraman hidayah. Ketika Allah geus memberikan siraman hidayah, bakal ngalaksanakeun syariat-syariat sesuai jeung aturan syariat. Urang ngalaksanakeun sesuai jeung aturan syariat, ieu masih diragukeun untuk masuk surga. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, tetapi akhir-akhir ieu loba pejabat di daerah anu langsung berhadapan ka kaula mengeluh. Keluhanana kiai masyaallah, akhir-akhir ieu kula barang jadi pejabat teu kaburu maca Al-Qur'anul Karim. Teu kaburu sama sakali maca Al-Qur'anul Karim. Coba kiai pangdoakeun, ieu pejabat daerah loba jasa, mungkin haladir ku ari di dieu. Selang sababaraha poe ti provinsi ngomong ka kula hampir sarua nadana. Cari ya kiai cekeuna coba salila kula ieu geus 2 periode di provinsi, masyaallah cekeunana ieu jarang sekali maca Quran. Hampir pepegatan jeung Quran. Kabelah dieuna masyaallah teras atas. Sarua ngomongna kiai masyaallah bari rimbasa ka kula. Geus lila cenah kula mah teu maca-maca Quran. Teu kaburu maca Quran. Cak kula masyaallah ieu sih hampir kabeh pejabat di daerah datang ka luhur tilok maraca Quran. Pepegatan kabeh jeung Quran. Agamana Islam. Pamekahna hasil korupsi na sababaraha kali. Luar biasa, mobil mentereng maca Quran teu kaburu. Barang ras kadiri kula, ceuk kula teh aing ge carang maca Quran. Kula sorangan ge carang maca Quran. Bahkan pamajikan kula jeung keluarga kula ge kadang-kadang nyana ge bertanya-tanya, ieu si cenah ieu salah kok tilok maca Quran. Jarang diakui kula, mungkin lebih sering baca abad jeung kula maca Quran. Lebih sering muamar maca Quran jadi bayar. Lebih sering para qori baca Quran, kula mah jarang baca Quran teh. Ketika keluarga lain kunaon cenah kacirina pilok maca Quran, asa jarang-jarang teh maca Quran. Di kursi jarang maca Quran, di kamar jarang maca Quran. Teu pernah dijawab ka karak kuari ku kula deuk dijawab. Supaya kanyahoan bahwa kula carang maca Quran. Lumantak carang maca Quran, ternyata begitu Quran dibaca, Quran teh nyare kanan. Quran teh selalu nyare kanan ka kula. Cek kawan nafsu kula ku aing teh akur jasa jeung Quran. Cek Quran, hei haji uci fatahajjad alaina filah milal laili nafilah tahajud atuh ai penting cak Quran aing molor bae. Lamun kula molor bae atuh komo bupati sama tereh poe beureun kamu. Kula na bae molor. Carang maca Quran. Bangona asisten nu tadi dia beungeut lain beungeut Quran. Sarua jeung kula maksudna sarua. Jarang maca Quran ya karim. Hese deuk maca Quran teh selalu nyare kanan. Cek Quran wala yaktabadukum ba'da. Ulah sok ngomongkeun batur cek Quran. Aing pagawean ngomongkeun batur malulu. Ternyata Quran teh selalu bertentangan jeung hawa nafsu. Lamun cek Quran sedekah, tilok sedekah. Sedekah bupatihan di masjid ieu. Lain teu mere, dek mere atas nama pemerintah ulah besi tarunduheun bae. Ulah dek mere nya lagi ulah. Nyieun bae bupati masjid sorangeun jang bawaon ka akhirat. Ternyata ka dieu henteu nyieun henteu.
Berarti bertentangan kan jeung Al-Qur'an. Selalu bertentangan jeung Al-Qur'an. Cek Qur'an ulah ujub, urang ujub. Cek Qur'an teh kudu bener, urang teu bener. Ketika ayat Qur'an innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi. Ternyata jujur jeung adil kukula teh bisa dilaksanakan. Masya Allah, nu manta Qur'an teh sangat menentang nafsu kaula. Akibatnya karena ta'akur jeung hawa nafsu, Qur'an tilok dibaca. Menyinggung perasaan Qur'an. Menyinggung perasaan Al-Qur'an. Lamun baheula nu tersinggung ku Al-Qur'an teh Abu Jahal. Cek Abu Jahal kok Quran menyinggung Tuhan terasa tidak enak cek Abu Jahal. Abu Lahab ngomong kok Quran sangat menyinggung perasaan. Menyinggung tentang ketuhanan. Tuhan nu sakieu boledena gecak jalan teh sakieu hesela hirup. Komo pangeran teu kadeulean mah. Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan jeung berbagai abu-abu lain menentang tentang Al-Qur'an sebab Al-Qur'an teh menyinggung perasaan. Mun baheula Abu Jahal nu kasinggung, kuari mah pamarentah kasinggung kabeh ku Al-Qur'anul Karim. Kabeh kasinggung ku Al-Qur'anul Karim, masyaallah. Eueuh hiji-hiji acan pamarentah anu akur jeung Al-Qur'anul Karim. Nu mantak wajar lamun pamarentah carita disurahkan ku masyarakat. Boro-boro pamarentahna Kiai Golkar nah ge kudu disurahkan. Tak ada tak itu budi gedengkot Kiai Golkar gedengkot tahun kamari kukulan padahanana dek ngurunkeun diri jeh atuh teu kudu bebe jadi luluh jelema eureun sia naon sebab Golkar tetapi karena di thariqah mah aya adab anu sasapekerna bisa diantar teh sia ape diajurkeun bae ti ku aing ieu pan ieu nang meuli sapeker ieu deuk datang urang Baghdad. Baghdad, dia Baghdad. Aing onam, 300 siap wae. Lu bener, iya ganti tah. Cepat. Mumpung aing kene yang hirup. Kudu digetak bae sia. Boga ceulis ya. Lain jang aing teh jadiakeun urang Baghdad ya. Teu boga otak bareng teu budak. Bener. Kumaha sira rasa anak-anak. Aing onam urang dia unggal minggu ngaji Baghdad. Pikiran ku dengkul sia. Ai otak geus tadi dieu mah. Masya Allah kasih budak. Bener. Bila perlu ieu ganti-ganti ku sia tah. Mumpung can datang urang Baghdad. Don cari cin bae teh si budak. Ayo sia jadi mekanik, bener. Jelema loba ge rek kabenerkeun momal teh ngingrai. Para jamaah geus di mana enak? Geus di mana? Terus ka dia. Dipuri. Para jamaah kaum muslimin, oh kudu digetak. Kada aya salat kita. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ialah Al-Qur'an menyinggung perasaan, masyaallah. Jasa. Hayang akur jeung Al-Qur'anul Karim. Lumantak lamun urang nyaritakeun tentang Islam. Jika diperlukan orang negara khilafah, jika diperlukan, andai kata henteu aya Imam Ghazali tampil di dalam kitab Ihya, tidak perlu mendirikan negara Islam. Negara mah kumaha bae silahkan, asal manusia anu nyicingan di eta negara. Indonesia kebenaran mayoritas Islam. Mantak naon sih atuh ala kadar sing balalenger urang kabehan. Lantaran kukulapan geus dibahas di pengajian geus sakedeung deui 7 bakal dirantai kabeh. Nu 7 bakal dirantai kakara genep kuari termasuk Anas
tinggal hiji deui nu di kabupaten bakal 5 di kieu geus ka dieu ka ceuri aing 5 di kabupaten bakalna tinggal nunggu waktu doang. Cenah kiai di bejaan lain di bejaan melalui zikir. Tuh nusuk ngaji mingguan mah nyahoan baca mah. Wow, bakalna 7 genep hiji deui dirahasiakeun. Tenang heula. Lulumpatan keneh buat ngomongan. Lulumpatan ge beunang bae. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ialah tariqah Islam. Urang lamun nyaritakeun Islam puguh kitabna. Aya kitabna ngaranna kitab fikih. Kitab fikih ieu adalah jurusanana jurusan syariat. Sasaranana adalah jasad atau zahir. Fahkum bizahir. Sasaranana adalah jang sakadar jasad, ngararapi wudu, ngararapi salat, ngararapi haji secara zahir, ngararapi zakat secara zahir, ngararapi tatanan-tatanan kemanusiaan, tatanan-tatanan kehidupan nu geus diatur ku fikih, ialah fikih kitabna. Ngaranna jurusan syariat, sasaranana adalah jasad. Gelar nu ngalaksanakeunana adalah abid, pagaweanana ngaranna ibadah. Zikirna mun endek zikir hasan. Tingali dina azkiya, tingali dina azkar Nawawi, tingali dina berbagai-bagai kitab zikir-zikir, termasuk Syekh Nawawi tanara nyieun tuntunan-tuntunan zikir. Idinyalah kelompok syariat. Lamun hirup kitu bae asana harese kiai. Lantaran lamun urang hirup bersyariat doang salat ambalaya. Allahu akbar salat syariat mah. Lamun tukang karung inget kana karung. Lamun dokter inget kana suntikan sagede kieu dibebaskeun bae ku aing. Lamun polisi inget ka priwit bae. Lamun pemerintah inget ka kaongna wae. Selalu kitu bae teh eureun-eureun syariat mah. Datang ka paen syariat mah kos kitu bae. Sebab hanya zahir doang. Lamun urang hirupnan sakadar didinya doang ibadah, ieu masih keneh disangsikeun ke di akhirat. Ketika digiring di mahsyar, ia masih diragukan untuk masuk surga lantaran sholat dengan sakadar sholat zahir doang. Kiai bangga ku ilmuna, kiai bangga ku sorbana, kiai bangga ku jubahna, kiai bangga ku turunan, Habib bangga ku dzurriat jeung turunanana. Padahal malamun urang ngabanggakeun turunan, kurang kumaha anak Kangjeng Nabi Nuh waktu cilaka mah cilaka bae. Turunan tinggal turunan, cilaka mah cilaka bae. Deket jeung Rasul ulah jauh istri Kangjeng Nabi Lut cilaka mah cilaka bae. Paman Kangjeng Nabi urang Abu Lahab Abu Jahal waktu ka neraka mah kafir ka neraka bae. Ulah dibanggakeun turunan, ulah dibanggakeun ilmu sebab urang bangga ku ilmu. Naon bedana jeung himar mamawa kitab. Dibawa tinggal dibabaha atuh. Aya teh dipake mah persis kos kitu bae. Kiai sejuta sejukudang ilmu teu dipake mah hanya menangkap kiaian ka kiaiana hu. Nah, maka jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang naik kuari mah hayang nikmat ibadah mah coba ka tariqah nu kadua. Yakni aya di kelompok iman. Inilah mulai urang ditata awak urang melalui silsilah mu'tabarah dituntun ku mursyid supaya jelas ibadah ndek menuju lain menuju sekuping. Ibadah teh lain menuju kana Fortuner. Ibadah teh lain menuju ka Lexus. Ibadah teh lain menuju ka Cadillac. Ibadah teh lain menuju tahta.
lain menuju harta. Ibadah teh hiji we hayang kapanggih jeung nunyeun makhluk. Hayang kapanggih jeung nunyeun dunia. Urang ngadenge sora teh aya nu ngadeng, aya nu nyieun. Ieu mah lain dek ngadengekeun sora, dek ngadengekeun nu nyieun sora. Ketika kurang di dalam mata dibuka ka deuleu makhluk-makhluk Allah. Moal hayang deuleu makhlukna, dek deuleu teh nu nyieun makhluk bae. Ketika deuleu gunung embung ka deuleu gunungna hayang ge ka deuleu teh nu nyieun gunungna. Ketika deuleu laut teh hayang deuleu laut malah sapira laut tapi hayang teh ka deuleu nu nyieun lautna. Ketika deuleu nini lah sapira nini ribet hirup ge. Ribet jasa ndek ge hayang ge deuleu nu nyieun nini. Lamun urang neuleuh ka kholikna nini jeung aki-aki bakal akur bae pada kolot-kolot keneh. Deuleu geulis jeung nu jorek bakal akur bae. Nu nyieuna Allah. Neuleuh nu ngora, nu leutik, nu kolot bakal akur bae ciptaan Gusti Allah. Ketika urang geus kadinya neuleuh kebo ge sarua bae, ieu ge horeng ciptaan Allah. Neuleuh sapi ge sarua, oh ciptaan Allah. Neuleuh reungit, oh ciptaan Allah. Tah nu mantak ieu mah teu sambarangan. Lamun hayang boga perasaan seperti eta, ieu mah kudu aya penungtun teu bisa urang meuli kitab dibaca ku sorangan. Meuli buku tuntunan thariqah di toko buku, toko kitab, bila perlu di Mesir dibaca ku urang. Sorangan urang ngamalkeunana teu bisa. Cilaka. Loba anu zikir bae nuturkeun dina tuntunan thariqah. Menang sabulan 2 bulan ganti seorang. Zikir mah zikir bae la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Barang zikir tuh. Kaula nu ti Gunung Kencana. Hayang naon maneh zikir bae. Kok zikir jadi kos kieu ya? Kok zikir jadi kos kieu? Tah, ieu salah sudah deh. Aya anu tadina bermasyarakat begitu asup ka thariqah teu wauh jeung jelema. Lain golongan aing nya mah aing mah ahli zikir, teu wauh jeung jelema. Ka pamajikan mah wauh bae. Ja butuh meureunnan kadang-kadang ka tatanggana ge ka awe mah wauh bae. Bloon tanu zikir kos kitu. Gantung bisa ku aing teh. Iyalah zikir-zikir anu kos kararitu sing hade. Mantap digelar zikir per tahun aya wasiat. Lamun para ahli thariqah per bulan per minggu. Tetapi minimal per tahun. Jang nyambungkeun ruhani urang ka ahli ruhani para aulia Allah. Nomor kahiji. Nomor kaduana supaya urang teh nyaho. Ulah sambarangan ilu thariqah besi aya di Kabupaten Tangerang mengembangkeun thariqah. Sanajan aya sanadna deuleuh heula adab-adabana. Sebab berthariqah adalah menjurus ke arah kewalian. Allah moal ngangkat wali ka jelema nu bodoh. Kumaha tuh lamun nu bodoh hayang berthariqah milu ka ahlina bae. Wadal kuari tah urang di dieu ilu zikir nyambungkeun rohani urang ka para aulia-aulia Allah. Lantaran berthariqah mah canggesa urang asup cepet na bae geus datang ka mana ya? Coba atuh Pak bacer. Atuh lamun nya nangon sih kula terus bae tuh datang ka jam hiji. Coba gerak. Lantaran kula mah sengaja nek ngadatangkeun turunan Tuan Syekh tahun kamari bada haul simkuring sekeluarga jeung nu merilus sebanyak 130 personil kaditu ka Baghdad kapanggihlah jeung Syekh Khalid adi daripada Syekh Hafifuddin ziarah ka makam Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. masyaallah saya nyaritakeun bunga anu luar biasa.
terus kaseseri sikti marupil kurhi Abu Bakar Shibli, terus jarah ke berbagai wali-wali nu aya di Baghdad, yakni Kufah, Najaf, kemudian simkuring terus ke Karbala, Iran, datang ke makom Imam Ghazali Hujatul Islam Tusi di Iran. Alhamdulillah kersaning Gusti mun kamari kuring nu ka Baghdad, mun ayeuna urang Baghdadna nu ka dieu. Ieulah rahasia Allah Subhanahu wa taala. Geus bapak-bapak jeung ibu mah ka Baghdad henteu atuh. Wau jeung urang Baghdad henteu. Tinggal kuari we urang tingali. Tingali lain lalagaan ieu mah ieu. Bari keur di jalan ngonci hese asup ka dieu. Coba berikan jalan di mana bae ayana, masuk sebelah mana bae supaya segera diberi jalan, supaya cepat masuk ke lokasi. Nah, ieu mah keur carita urang carita toriko. Lantaran geus ditata melalui ruhan. Lamun awak mah butuh dahar, mata butuh keindahan-keindahan, ceuli butuh kemerduan-kemerduan, irung butuh aambean anu sengit, letah ngabutuhkeun nu lazat jeung nu ngeunah. Tah ruhani ge sarua. Aya mata ruhani, aya ceuli ruhani, aya irung ruhani, aya sungut ruhani, aya hati ruhani. Diuruslah ku ahlina. Panjang dongengna lantaran nyaritakeun lelembutan-lelembutan. Digambar awak urang teh. Di dia aya latifatul qalbi, di dia aya latifatul ruh, di dia aya latifatul sir, di dia aya latifatul khafi, di dia aya latifatul akhfa. Di handap kaluhur latifatul nafas. Seluruh awak ti luhur tepi ka handap latifatul qalam. Hiji-hijina latifah ngabogaan rahasia. Panjang dongengna. Nah ieu mah aya jelema asup ka thariqah dibimbing ku guruna. Naik jeung henteu na teh apan kudu dites heula. Wahai dua murid kaula, anjeun coba ibadah di leuweung. Salila 40 poe 40 peuting. Engke kaula bakal neulah hasilna setelah anjeun pulang di leuweung. Barenglah dua sosok manusia ibadah ka Gusti Allah. Dikersakeun ku Gusti Allah di leuweung kok loba kutu jeung tuman. Awak pinuh ku kutu, awak pinuh ku tuma. Kamata-mata pinuh ku tuma di dieu jeung kutu. Atel anu luar biasa. Nu saurang mah nu saurang gugubrutan. Kieu bae menang sapoe, menang 2 poe, menang 3 poe geus teu kuat. Wah, kakiana ieu mah atuh moal bisa ibadah kos kieu mah. Langsung make sisir di sisiran. Putu marurana. Baju dibuka digibri-gibri. Seluruh kokotor-kokotor nu aya di awak dipiceuna. Ibadah nya tenang ka Gusti Allah. Salat Allahu Akbar, zikir, nikmat. Nu saurang deui mah diantepkeun. Kutu datang ka gimbal. Mata pinuh ku kutu, ceuli pinuh ku kutu. Datang ka di dieu ge kutu ieu henteu dirobahkeun, diantepkeun. Diantepkeun. Babaturan sia bisa ibadah kitu loba kutuan kumaha. Aisyah dikamanakeun ka kutu piceunan hayang khusyuk ibadah. Moal khusyuk sia ibadah loba kutu kos kitu. Moal aing mah dek nuturkeun guru aing bae, kutu tinggal kutu tuh tinggal tuh dek dirasakeun ku aing. Saminggu menang 20 poe masyaallah nikmat jasa ibadah maka loba kutuan. Nu mantak di pondok pasantren mah ku Allah dimodelkeun bae. Eta tunggila di mana bae datang aya bae. Eta heran tah di Subandi saya satu tunggila tah. Eta teh tapi jadi itu kene bae nya eta. Saya satu tunggila di pondok pesantren salaf maka beh tunggila
tumbila menang saha eta tumbila menang guruna ngadoa ya Allah ya Rabbi turunkan tumbila saloba-loba nu mentak aya nu kakarak saminggu doang masantren kiai kula dek balik tumbila loba jasa balik bae teu betah cecekna teh wah bae jadi wali nu kos kieu Mas jadi RT ge moal sanes ieu lain dadaon ngadoa guru mursyid guru thariqah mah selalu ngadoa ulang ngeunah teuing di pondok pesantren Gusti coba datangkeun tumbila saloba-lobana engke dideuleu ku guruna asal aya nu ngeprakan dan nu keprakan moal lulus ya jadi santrina lamun bara rudug teh jadi santrina nah asana lulus budugna ya budak aya menang 40 poe baralik datang ka guruna nu hiji mah cekas beungeutna tanya ku guruna sia ieu dibersihan awak naon dalilna Kiai abdi nu ngabeunang moal tak ngabersihan awak lantaran teu tenang ibadah lamun aya kutuan carana kumaha disisiran ku kula dibersihan ku kula dipandian dengan eueuh kutu alhamdulillah kula ibadah bisa tentrem ka Gusti Allah sia ileuweung datang ka dieu mani gimbal kieu ieu kutu teu dipiceunan henteu kunaon mantap teu dipiceunan nikmat ibadah hah nikmat ibadah ku kutu nikmat ibadah nikmat jasa cek guruna manja make loba kutu sia nikmat ibadah ulah sok kitu guru sok ngalojokeun kula guru mah geus leuwih ti heula ngeunahna nikmat ibadah hayang nanya sekali deh ieu kutu mah digimbal kieu di mana ngeunah ibadahna Gusti abdi teh pan meunang petunjuk ti Maha Guru cak Maha Guru teh lamun urang geus inget bae ka Khaliq atuh pasrahkeun bae ka Khaliq lantas ku abdi dipasrahkeun Gusti abdi teh teu aya hakikatna lantaran abdi teh wujud bainal adamain ketika wujud bainal adamain baheula eueuh engke eueuh kuari aya bobodohan berarti geus atuh ieu mah abdi mah aya teh aya walagaan dipasrahkeun we ka pemilikna lamun abdi dipasrahkeun ka pemilikna atuh kutu ge aya pemilikna sami-sami aya anu ngadamel abdi jeung ngadamel kutu eta keneh Maha Khaliq Allah Subhanahu wa taala ketika kutu ngegel ka kula asa digegel ku Khaliq ketika kutu ngarayap asa Khaliq ngarayap ketika kutu kabeh bareng ngegel kula Allah deudeuheun jasa ka kula sehingga terus bae kula zikir ka Gusti Allah magilah kanikmatan teu kadeuleu kutu sama sakali boro-boro kutu nu kadeuleu diriku rege Allah aya adalah Allah Subhanahu wa taala gitulah contoh jelema anu berthariqah ibadah teh geus lain model urang mah ketika panas butuh kipas urang mah ngabutuhkeun jang awak tapi ahli thariqah nu geus usul ilallah teu pernah ngabutuhkeun model kos kitu hiji bae Allah ketika dicoba nu kadua kali murid anu ieu anu ngabersihan awak teu lulus balik maneh ka pasantren ka ditu ngaji deui amil jurumiyah alfiyah fathul muin fathul wahab terus aji heula di ditu ulah waka terjun ka ditu cokot ku hiji deui plek dibere kudana di muatan berangkat maneh ka haram
Geus berangkat ke haram, ibadah maneh di haram salilat 7 peting. Beres 7 peting, balik ka dieu. Itulah ahli thariqah ngecek keayaan murid. Kabeh berangkat nuduaan ka Masjidil Haram. Sanggeus datang ke haram kuda di talian di hareupeun masjid baheula ieu. Beres di talian ngadua kabeh ka Gusti Allah, ya Rabb. Abdi nu Gusti kuda nu Gusti beserta muatanana kabeh nu Gusti. Abdi dek menghadap ka Gusti perintah guru kaula. Selama 7 peting abdi moal kaluar ti Masjidil Haram, geus 7 poe abdi rek balik. Sesuai jeung perintah guru abdi. Arasup ka jero masjid. Tawaf, ibadah, salat, zikir, meunang 7 peting kalaluan. Begitu keluar kuda areueuh kabeh. Anu saurang ieu kuda sakitu geus dititipkeun ka Gusti Allah masih kana leungit kana bae. Eta Gusti Allah berarti ka aing teu karunyahan. Bahasa-bahasa kitu teh sering kurang dilontarkeun. Ongko aing tahajud tapi pan ieu susah bae persis. Ongko aing maca sholawat tapi kok kaayaan hirup kieu bae. Ongko aing ibadah kok naon kitu sisegah teu ditalingakeun ku Gusti Allah. Alhamdulillah. Mursyiduna wa syekhuna Syekh Maulana Afifuddin telah tiba di lokasi. Meureun nyana leumpang 2 jam. Kasih jalan. Coba harap bere jalan. Tos, orang teruskeun seetik. Seetik deh orang teruskeun. Begitu nusa urang mengadoa ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabbi, ai kuda lain nu abdi, muatan lain nu abdi, dipalingna ge meureun ku hamba Gusti. Ieu mah meureun maling nu Gusti bae. Lain nu abdi. Wayana sakitu ka abdi diserahkeun sadaya-daya nyangakeun ka Gusti. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dari jalan. Tarik. Ahlan wa sahlan, marhaban. Bigudumikum. Di mana macet? Ya Allah ya Karim. Tas. Mangga. Alhamdulillah. Kesumping sekedap deui, hiji deui. Awas moal datang ka ihsan, kakarek datang ka thariqah. Tos. Aya hiji nabi tenang. Aya hiji nabi liwat ka sisi gunung. Begitu liwat ka sisi gunung ningali batu. Aya caian mancer. Langsung nabi ngadua ka Gusti Allah,
Ya Allah, abdi teu kaharti di sisi gunung kieu aya batu ceurik. Aya batu kaluar cai abdi menta ka Gusti supaya dibere paham. Supaya dibere paham. Coba Gusti bahasa batu. Lantaran Nabi dibere paham ku Gusti Allah, maka Allah mere wahyu ka Nabi. Ditanya ku Nabi, wahai batu kunaon maneh kaluar cai? Cak batu lamun anjeun teu nyahoyan Nabi Allah, kaula ieu adalah kaluar cai, cai ieu adalah cai mata, ceurik kula teu eureun-eureun. Cak Nabi kunaon membantak make ceurik? Nu mantak ceurik ke dina Al-Qur'an dijelaskeun di kitabna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya bahasa fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah uiddat lil kafirin. Sing sarieun maraneh kabeh an-nar kana neraka allati waquduha an-nas wal hijarah anu engke bakal dihurungkeun neraka eta adalah ku batu jeung ku manusia. Ku ayana sakitu kaula ceurik cak batu. Moal eureun-eureun kula ceurik satungtung kula can dijelaskeun ku Gusti bakal ka sorga. Coba ya Nabi Allah mentakeun ka Gusti kula mah sanajan batu supaya asup ka sorga. Nabi Allah ngadoa ka Gusti, ya Allah ya Rabbi, karena abdi ningali ka batu ceurik anu luar biasa, maka coba Gusti ieu batu teh salah sahiji batu nu ieu maka sorgakeun. Dibere ilham Gusti Allah mere ilham mere wahyu ka eta nabi bejakeun ka batu, batu eta bakal dikasorgakeun. Masya Allah doa nabi. Berangkat sabulan kemudian lewat inya ternyata China beki loba. Kaluar beki loba. Nabi nanya deui, wahai batu kok pan maneh geus didoakeun supaya ka sorga kok masih keneh kaluar cai. Cek manehanana cai nu baheula mah caina sakadar cai mata lantaran sieun ka neraka. Cai nu ieu mah lantaran Gusti geus ngasorgakeun kaula, maka kaula ieu bungahna luar biasa. Cai nu kaluar bentuk syukuran ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Batu bisa ceurik sieun ka neraka. Tapi bupati, gubernur, presiden teu pernah ceurik sieun ka neraka. Pemerintah teu pernah ceurik. Boro-boro pemerintah kiai na ge can orang ceurik sieun ka neraka. Ceurik ke sieun teu kabagian. Proposal geus dikaditukeun can turun-turun ceurik eta kiai dibebaskeun bisa pa eta kiai. Teu pernah nyeurikan dosa, Masya Allah. Iyalah urang teh eleh ku batu tibatan. Urang sorangan padahal urang dibere ruhan. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, jam 10. Alhamdulillahirabbil alamin. Panjang keneh saudara nu kukula rek dicaritakeun ya ngan ieu mah hiji bae. Lantaran geus syariat ala kadar thariqah. Namun thariqah ieu adalah ilmu tasawuf. Ilmuna ngaranna ilmu tasawuf, jurusanana jurusan thariqah, sasaranana adalah qalbu. Gelar nu ngalaksanakeunana adalah zahid, pagaweanana adalah ubudiyah. Ieulah di thariqah. Ulah sabarangan kudu boga syekh mursyid, kudu boga penuntut, teu meunang asal boga buku berangkat teu bisa. Lantaran teu nganyahokeun kesalahan-kesalahanana. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, terakhir manusia di mana geus datang ka Gusti Allah bakal dibere hiburan. Hiburan anu kukula bakal dicaritakeun tilu, cuman hiji bae lantaran geus aya Syekhul Mursyid. Hiji bae. Ya nu kukula dicaritakeun di nu dua pending teh. Hartina dibere hiburan teh kieu. Zaman Raja Harun Ar-Rasyid aya hiji jelema ngaranna Bahlul. Kula kamari ka Baghdad ziarah ka kuburan Ki Bahlul. Bahkan jamaah-jamaah nanya ka kula, Kiai, eta kuburan Bahlul kumaha dongengna? Didongengkeun ku kula di Baghdad. Ieu mah singkatna bae hiburan ahli thariqah nu geus usul ilallah. Cak Raja Harun Ar-Rasyid, Bahlul, kulan asana kula 10 poe teu manggih-manggih hanjeun. Mun tas di mana bae ieu?
Ulah mentes ulin Tuan Raja. Ulin ke mana tuh? Ulin ke neraka jahanam. Nu bener. Sembarangan bae ulin teh sok ka mana bae bener. Ka mana Bahlul? Ka neraka jahanam. Aju kapangin? Ndek naon tuh ka neraka? Nangan geus jang naon ya, jang ngarokok. Ya kari sakaraja Harun Ar-Rasyid Bahlul kumaha lalakon coba ka neraka eta kieu barang kula datang ka ditu ka lawang neraka jahanam kula negor ka malaikat mana lawang neraka ieu coba bukakeun deuk naon kula hayang nempo ka jero masuk sembarangan iman neraka hayang nyaho coba deuk naon tuh nyangan seuneu saeutik bae jangan ngarokok cakeuna teh Habib Rojak beki ngarokok. Tah dibukakeun, gancang bae mah dibukakeun. Asup ka jero ki Bahlul. Mana seuneu? Cenah neraka Cikangjeng Nabi seuneu ternyata seuneu saeutik acan. Wahai malaikat penjaga neraka ka dieu. Mana seuneu? Aya anjeun saha? Kula Bahlul. Ente Bahlul anu. Oh Bahlul model ente mah ka neraka moal manggih seuneu. Jang saha atuh? Neraka seuneuna di mana? Neraka mah seuneu ngan tempat seuneu Bahlul. Maksudna kumaha nu jelas? Ye, cak malaikat di neraka mah teu aya seuneu. Engke nu bakal ka neraka nu mawa seuneu. Tuh, urang Cikupa nu ngadu koto bakal ka neraka mawa seuneu. Urang Belaraja nu main gapleh bakal seuneu ka neraka. Pemerintah nu korupsi, tah seuneunya saada gak ada. Bakal bawa seuneu urang sorangan ternyata. Oh jadi seuneu di neraka seuneu. Nu manta Kangjeng Nabi di neraka lelempangan teu manggih seuneu. Waliullah di neraka teu manggih seuneu. Habib Rojak paling ge sakengkeongan manggih seuneu. Seuneu di neraka mah ternyata seuneu bawaan urang. Pemerintah teu jujur teu adil malah seuneu. Kiai anu bangga ku elmuna teu bisa ngamalkeun elmuna seuneu dibawa. Jawara-jawara malah seuneu ka neraka. Ku aya sakitu mudah-mudahan urang disalametkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang diaku umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang diaku murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Wa fadha anhu. Birrahu wa madadahu ya rabbal alamin. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Syariat tarekat ihsanna wusul ilallah hakikat kukula moal dicaritakeun hanya sakadar hungkul. Alhamdulillah mursyiduna syekhuna di Baghdad parantos sumping di urang. Bahkan qori ti Mesir parantos aya hapunten dina samudaya kalepatan sareng kakiranganana insyaallah kukula bakal dijabarkeun deui tentang hiburan-hiburan ahli mukasyafah, hiburan-hiburan ahli Allah Subhanahu wa taala teu kudu jauh di luar negeri, di Baghdad, di Iran, di Syria, di urang ge kurang kumaha. Aya Maulana Hasanuddin, aya Syekh Syarif Hidayatullah, aya wali-wali nu aya di urang terhiburnya ku mukasyafah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sakitulah ala kadar pihatur tisim kuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana urang dengekeun korina urang dengekeun di Baghdad wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.